Pamanitada sahabat kiai, pamanitada sahabat ustad, pamanitada sahabat tokoh, pamanitada sahabat masyarakat, mukminin mukminat sahabat anu ngaliwat atas takabur berarti geus diharamkeun kredit, diharamkeun buka bank terus bae. Cak Allah falahu adzabun. Siksa. Tinggal nyaritakeun siksana apakah di akhirat apa di dunia kila cek sakaol maya di akhirat siksana engke bakal dibelem ku Gusti Allah dikerebekeun ka neraka jahanam naudzubillah min wakila cek sakaol ma fid dunya wal akhirah minimal jelema anu ngridit jelema anu ngadahar riba bakalna diberena hamwal hazan bingung pikiranna bingung. Nomor kedua gede beteng betengna gede lain gede beteng gede beteng marana ima betengna gede beda gede beteng jeung beteng gede lain deui mun di kulon mah lamun dewetan mah nuju gede beteng di urang gede beteng reuneuh aya mah betengna gede lain aya ribaan dayut betengna dayut nyeunang tah eta teh tanda bahwa eta teh osok ngadahar riba. Allahumma shalli ala ya ayyuhalladzina amanu hai jelema nu iman ka Gusti Allah rek larek awawe la yabluwannakumullah yakin Allah bakal nguji ka aranjeun ka babisain ku kreditan tanaluhu anu bisa babari dicekel aidikum kuleungeun daratang sorangan kredit teh ka imah dek ngredit mobil datang dek ngredit motor datang diangsong-angsongkeun ka imah komo ai gincu mata madu geus gas warima hukum nu galal de mah urang kudu lempang ka ditu tapi tetep bae babari ieu dilarang ku Gusti Allah lialam Allah ngara Allah nyahoeun mayaqafu bil gaib ka jelema anu sieun ka Gusti Allah secara gaib sieun teh ka Gusti Allah Allah teh teu Allah teh teu kadeu kurang tapi Allah innallaha ma'ana neuleukeun ka urang saha coba mayaqafu bil gaib nu sieun ka Allah begitu datang angsongan kreditan garang inget ka Allah Allah neuleukeun riba ieu kajian kukumaha ge henteu abdi moal ngredit moal abdi moal kadeuleu tegerna iman di jero dada tawaran deui ieu mah kredit tapi murah bungana teh 1% dan teh 10% acan ieu mah lah ngan 2% doang ngan rada relay rada panjang nah ieu mah DP na ge cukup 100 moal ieu mah geus boga meuli cash bae moal aing kadeuleu tegerna Assalamualaikum bagi belum ada motor ya di sini iya belum ada ini ya udah saya bawain deh mau pengen motor apa nggak punya uang gampang uang mah udah tiap bulan aja ya kecil anu oke nya 3 tahun dah udah ini mah ya udah bawain satu dah oh iya teh kan geus leutik ya leutik iman di hate jelema eta leutik iman di dadana pagi aduh pagi sibuk ya suka kemana aja ya kadang-kadang atuh undangan muludan aja kalau nggak punya kendaraan sulit Kiai iya emang udah saya bawain aja di sini mau Avanza ada mau Kijang juga ada mau apa juga ada udah yang penting berapa itu udah gampang sama saya mah yang penting mah ada KTP sama itu aja surat keluarga udah gampang dah aduh itu ya udah bawain satu Kiai Blon pas itu tah. Gimana nu teger Kiai coba gua. Demandak ngomongna puluh ya ye. Ayo ngomongnya neger ieu mah cenah loba ieu santai nu ngaraji gua mah jauh atuh bongan sia diacak-acak ku sorangan. Bongan sia atuh teu make ilmu. Boro-boro batur rek ngaji sia ge teu make ilmu. Ieu mah cenah ja iya alhamdulillah batur ngaji 20 30 mah datang ke 70 aya ku ari waktu sia teh aja di tim sukses. Segala naik ke panggung segala naon ya emang kos gitu temen atuh lain bagian sia emang ngariung kuduna lain ngadoa bari cerik di luhureun panggung ngadoakeun kos kara itu ye juga teman teh jadi mamalah atuh teu pan sia ge lamun teu dibere duit mambung kan ngadoa oh sih kan itu penyakit dibawa ku nyana yang dituturikeun ku santri moal bisa atuh
ilmu Allah mah teu bisa pakai lalagaan. Kajeng ting urang muka pondok pesantren niat ibadah dek nungtun santri aing mah kena nyahuan ka Gusti Allah belah dieuna kena bisaeun maca kitab kabelah dituna kena nyahuan ka Gusti Allah abah ibadahna mantep niatan di jero hatena modal kos kitu aju pre bae kiaina sabulan sakali ngajina dituturkeun bae ngaji mah kos kitu. Tapi lamun urang geus mengkol tidinya mulai ngeridit hayu diatut hayu di WA hayu geus di mana bae geus hayu ceramah hayang cawambon melulu moal dituturkeun. Kok bisa gitu Kiai? Lantaran pasantren mah neuk ngembangkeun ilmu Allah non teknis. Cek urang ketos non teknis nyaho aing teh nyaho eta. Di luar teknis pondok pesantren mah Islamun pondok pesantren maka teknis cara pondok pesantren modern dunia sama. Pesantren mah non teknis, teu kudu make teknis pesantren mah lantaran dek nungtun jelema dibawa ka Allah asal dirina madep ka Allah bakal dituturkeun. Teu kudu make teknis. Udangkeun budak penting tahajud. Berjamaahkeun tahajudna. Balik we boro-boro tahajud salat henteu. Non teknis pesantren ulah dipikiran teknis asal betah bae heula di pondok asal betah bae heulanan teu kudu ngaji geus pokona memasak teu kudu ka masjid heulanan asal betah bae heulanan ge isinan sorangan aing mondok geus sabaraha bulan dieu dahar bae can ka masjid tegar ulah non teknis pesantren mah deuleu riwayat waliullah pesantren mah teu kudu dititahan ngajejang ayo sing bener ngajar teu kudu cicing di pondok pesantren masak kayak beak di papana neng sebulan 2 bulan kakarak nyana ke masjid berjamaah Allah nongkrong ngajinya kitab naon kitab aing macan boga bolo ke ngaji ya ku kiai asal betah baik sebenarnya. Teu aya aturan ngaji teu aya aturan sing ade ulah salah lantaran pondok pesantren mah aya anu setahun bisa ngejar 10 tahun beda ilmu Allah mah dikejar sabulan bisa mengejar pelajaran 10 tahun gitulah ya Allah lamun geus mere ilmu kahiji santri masya Allah eta mah make teknis itu modern tah mah ni mustak kita mudirun tah mah moborot ulah pondok pesantren mah tiba heula sok kira tiba heula ge santri botakan kos du frustasi ke masjid kabelah dia geus embungnya sih bau suka segitu kan mun babaturan saya tak tanya satu kumaha aing bae sapere ka Allah mah itu kudu bisa kecuali ka mall ka Allah paling nya batur aing jeung sia sih teloknya agak satu atuh bararu bentak tuh masalah dahar teu puguh waktu emang santri puguh waktu henteu coba bapak-bapak ibu-ibu datang ke pesantren Cilok jam sabaraha bae aya bae nu masak jam sabaraha bae aya nu masak tas subuh aya nu masak jam 7 aya nu masak jam 8 aya nu masak jam 10 aya nu masak jam zuhur kiai ka masjid nyana masak asar batur ngaji nyana masak penting bae istirahat nyana masak kebeh bae aja dicarekan ku kiai na dolah emang kos gitu pondok mah bebas di pondok aja salah cenyahoan kabeh ka rahasia pasantren inget awas nu dek diturunkeun ilmu ulama wali-wali Allah ditarimana kudu nu bersih teu meunang aya paksa-paksaan kudu nu loyok nu rendah hati anu bener-bener endeuk nu mantak lamun teu betah ku teu betahna bae ge teu boga bagian teh budak ilmu kawalian teu betahna bae anak di pondok pesantren teu boga bagian ilmu kawalian ku betahna bae ge teu bisa ngaji wali eta budak
mun bapak mah santrenkeun anak dihitung ku ari geus 10 tahun padahal teu bisa ngaji ulah dikukumahakeun geus jadi wali. Ye emang bae lain deui ya. Lain deui pondok pesantren teh meunang aya aturan-aturan eta mah. Aturan-aturan ge sewaktu-waktu teu berjamaah saleter. Eta mah sakadar ngagiatkeun doang kiai teh. Teu salat subuh berjamaah saleter. Di jero hatena mah biasa-biasa supaya budak giat doang kebelah dituna geus giat batu geus henteu deui. Mana aya nu langgeng aturan di pondok pesantren tuh. Biasa baik tuh sabulan 2 bulan guys jangan rada betah mulai ngaji sorogan ilaman Allah mina bina bina tu ambilin baru cerah motor kan motor kita bang ngaji di pondok makos lalagan jatuh mana biadun seminggu tuh ngaji ngaji tadi pohon deh ya tak tegen aing guys geus kitu bae pokona pondok pesantren mah. Setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun. Aya muludan. Di mana ceng sia pesantren geus kebal coba sia jadi MC. MC. Tukang ngatur-ngatur teh siap. Padahal mah aing can bisa ieu sebenarnya. Ngan pantang mundur santri mah. Oh, konsepna ti ditu mundur. Oh, komo bab ngariung mah. Wah, jadi MC ngadadak di sana santri. Emang dididik ku guruna titah jadi protokol henteu pendidikan protokol pendidikan MC begitu bisa nya kebeneran dari korina jeng korina can datang hawasina aceng banyak siap nyana pan jadi kori pohara jasa pak ya beda sautak saeutik lah beres ya tuh sambutan tuan rumah aceng bae lah sambutan tuan rumah sekalian guys gas mau balik lambat macet nyaw datang nyaw teh aceng siap diborong ku sorangan bae datang ka imam nya ngalamun bae aing sina naonan cenah santri mah kos kitu emang aya nu dipetakeun ti mimina bahan-bahan ngaji doang ngaji ke metakna di imah kabeh santri mah kos kitu tidok aya coba ayeuna pipidatoan eueuh ti dituna coba kokorian eueuh ti dituna kumaha prakna bae tuh kakarak dinya mikirnya oh berarti ieu nu kapake ye di lembur teh akarak nya mikir saeutak saeutik deur bae geus 10 tahun diustadkeun tad kemana tad ulah marah emang kitu aduh aing naik jadi ustad dia isuk dan kemana orang nonton bola yuk siap ustad baik wah nonton bola menonton bola baik da ustad dah santri mah non teknis kajian jeung teu meunang terus bae kiai na ngaji bae lillahi taala teu meunang marah ka santrina teh ai lain boga maksud tertentu mah kecuali boga maksud tertentu ngadidik ku cara marah masalah berang 10 tahun 15 tahun kadeuleuk padahal mah di pondok nanti lo ngaji tapi di imah na masyaallah kapake cek lembur teh aja ulah ka mana nya ieu masjid jauh deui di kokolot teh aing dikolotkeun burung jeung ieu nya hatena seserian ya siap segera jadi imam ya santri ongkos gitu. Eueun teu maju kabeh ge maju dak di Jakarta coba nu nyekel-nyekel masjid pondok pesantren naon kata mushola santri salaf mayoritas hampir 70% Jakarta nu aya di masjid urang Pandeglang urang Serang urang Tangerang salaf di Bandung sarua bae masjid-masjid dicekelan ku bangsa keluaran lain salaf masyarakat teu narima heran dipaksakeun ge lain bae Jakarta teh lain kos kitu lain padahal belum keluaran salap, masya Allah, salah seutak setik mah nges, maafu. Naon eta? Tereuhna, basicna awalna memang maksud ibadah. Jadi ngeunaheun dibawana endek ibadah dibawa kudu sok ibadah nikmat. Tapi lamun masyarakat dek ibadah dipimpin kudu lain ibadah, duduiteun lain deui bae hatena. Jadi teu sapagodos antara masinis jeung muatan lain deui.
sakitu hebat teh capetang nya teh lamun khutbah capetang hate teh lain deui bae kunaon maksudna lain deui ibadah lantaran santri mah didik nedek ibadah ngeunah eta mah variasi doang berkat-berkat mah kos kitu mah ibadah tuh maka nu pasantren mah teu bisa kitu geus lamun kiaina mahiwal jadi tim sukses di partai misalnya kiaina milu di Golkar sabaraha kiai nu runtuh Tangerang Serang Pandeglang teu kudu ka Jakarta teu kudu ka Jawa Tengah Jawa Timur ambek naon eta niatana geus lain deuk ka Allah deui tah mantak sing hade ieu kredit ieu panyakit ka kiai kamari mah cenah aya nu nuturkeun aing ngariung ge di onang gua henteu atuh sia teh gua mah geus boga apan sana ngredit goblok kamari mah ku masyarakat teh punten mama gua mah punten mama nu kan aya kanan gua mah geus di luar nyaritakeun lain kiai mah kos kitu ngredit lain kiai kamanya nama jangan doana ge ini tim sukses lain kiai disatukan mah kos gitu beda geus teu nyambung penyakit dibabawa ye la yabluwannakumullahu bisyai'in minas sayd Gusti Allah teh nyoba ka ahli Mekah ka urang Arab lantaran kehidupan orang Arab teh ngabuburan dicoba ku Gusti Allah supaya ulah ngabuburan kebenaran harita teh keur ari ihram mereka Mekah wa muhrimuna jan selanjutna ge lain keur ihram ge ieu teh tepati bagus sabenerna mah dina kahirupan maisha teh urusanana ngabuburan kurang bagus nu paling bagus mah tani nomor kedua dagang eta nu paling hebat mah maisha nomor kahiji tani nomor kedua dagang geus sakitu dagang nage sing hade deui tani nage sing hade ku ayeuna nah ieu liya'lam Allah maksudna Allah dek nembongkeun ka nyaho Gusti Allah ge lain Allah supaya nyaho lain Allah teh dek nembongkeun ka nyaho Gusti Allah nu Gusti Allah geus apalin ilmu zuhurin supaya kanyahoan ku urang saha nu imanna mantep ka Gusti Allah jeung saha nu imanna teu mantep ka Gusti Allah bakal kanyahoan ku urang kanyaho Allah teh bakal kanyahoan ku urang mangka ilmu zuhurin ya Allah setik eta mayakhafu bil ghaib begitu diharamkeun titah ulah ngabuburon saat harita teh awas sing ade lamun masih kene aya anu ngarumpak larangan faman yatada ba'da zalika falahu adzabun alim sahabai jelema anu ngaliwat batas takabur berarti tina sabada dilarang ku Gusti Allah teu meunang ngabuburon ibrak nyana pasta dahu terus bae nyana ngabuburon padahal mah geus dilarang ku Gusti Allah berarti nyana teh teu ngateye kana larangan Gusti Allah ieu mah awas diancam ku Gusti Allah falahu adzabun kuari geus dilarang ku Allah ku Gusti Allah bang bunga bang haram kredit haram tapi nyana terus bae berarti tada teh pamani tada sahabat kiai pamani tada sahabat ustad pamani tada sahabat tokoh pamani tada sahabat masyarakat mukminin mukminat sahabat anu ngaliwat atas takabur berarti geus diharamkeun kredit diharamkeun buka bank terus bae cak Allah falahu adzabun siksa wae tinggal nyaritakeun siksana apakah di akhirat apa di dunia kila cek sakaol mah ieu di akhirat siksana engke bakal dibeulem ku Gusti Allah dikerebekeun ka neraka jahanam naudzubillah min wa kila cek sakaol mah fid dunya wal akhirah minimal jelema anu ngridit jelema anu ngadahar riba bakalna diberena hamwal hazan bingung pikiranna bingung nomor kedua gede beteung gede lain gede beteung gede beteung ngareuneuh ieu mah beteungna gede beda gede beteung jeung beteung gede lain deui mun di kulon mah lamun dewetan mah nuju gede beteung di urang gede beteung reuneuh ieu mah beteungna gede lain deui aya ribaan dayut beteungna dayut nyeunna tah eta teh tanda bahwa eta teh osok ngadahar riba cek nu gendut teh tapi teu ngadahar aing gendut padahal teu ngadahar ulah kasinggung untung teu bae ieu mah keur carita penyakit di dunia teu bae
aing sial cenah kiai gendut jantu aing mah bab jelema teh ayeuna sakarakter jeung satipe aya jelema memang ku Gusti Allah dijieun postur tubuhna kuru bae sanajan gembul ge kuru bae teh mah aya jelema teh mundaharna gede lintu mundaharna leutik kuru aya anu jelema teh saeutik bae daharna sanajan saeutik tapi lintuh beda-beda teh mah ngan ieu mah keur carita nyaritakeun falahu adzabun alim ieu nu asli nama jaga engke di akhirat geus teu samar deui ngan cik sakaol mah sarua di dunia ge bakal dibere di dunia di akhirat na jelas di dunia na hiji bakal dibere penyakit penyakit hazard penyakit syak jadi ieu bingung bae prihatin bae mang bae eta teh suuzon ke ka jelema suuzon bae coba ge kiai anu asup Golkar mah ka jelema suuzon bae kiai anu asup ulah asup Golkar pamarentah bae nya sering jeung pamarentah bae nya asup di jero suuzon bae ka jelema teu meunang nanaon suuzon mantap boro-boro jadi wali jadi sholihin ge lain diganti ngaran mah moal lantaran suuzon coba lain lalagaan asal kiai geus bergelut mukhalid jeung pemerintah suuzon teh terus bae kasasaha ge suuzon lain cakula sehingga ada besi pajar cakula buka ge kitabna dina tafsir lain cakula kula mah ieu mah nyambung lidah doang ngan kadengna ti sungut kula cabok sia ku aing suuzon bae ge asal geus aya ka pemerintah bae anu lain teh suuzon bae tapi lamun cekas kiaina waya jeung pemerintah dakwah aing mah ka pemerintah ge waya jeung pedagang dakwah aing mah waya jeung masyarakat nya mah tilok aya suuzon-suuzonan biasa bae ka Gusti Allah dek dudukeun ieu mah aing mah ka Gusti Allah waya nita ngazakat waya nyaritakeun teh jujur ka pemerintah teh pinarakaeun ka kabeh ge jelema kabeh ge ye bakal pae lempeng ngeunaheun kadengena sanajan teu nuturkeun tapi sanajan teu nuturkeun ngan kadengena mah tetep bae ngeunaheun atuh nyahoeun nya lagi kanu ngeunaheun mah masyarakat ge aya nuturkeun mah henteu tah eta kos kitu tah lempeng nah ieu keur carita falahu adzabun alim bakal disiksa famanita da jelema anu teu nuturkeun ka Gusti Allah pasti disiksa di dia cerita cobaan masalah buburon kunyana dirumpak atau puguh ku Allah dilarang kunyana dilaksanakan tak kabur berarti tenurut ka Gusti Allah pasti disiksa anak puguh ku Gusti Allah dilarang ngeridit teh terus baik motor ngeridit sepeda ngeridit imah ngeridit bahar ge ngeridit terus tak eta teh falahu adzabun naudzubillah min mudah-mudahan orang gabehan dibere caang hati orang dibere cekas hati orang sehingga orang narima aturan-aturan ti Gusti Allah bisa ngalaksanakeun sagabeh parendahanana bisa ngajauhan sagabeh laranganana sehingga orang maot aya dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala digiring di masyar menuju surga Allah di bawah bendera kanjeng Nabi orang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam udah di bawah bendera panji-panji guru-guru orang anu ahli-ahli Allah subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal wallahu alam Allahumma shalli ala